Aduh Gusti. Berang maju ka lohor. Henteu peuting. Oh beurangna. Pusing. Berang maju ka lohor. Henteu beurang nya burit. Henteu burit nya beurang aduh. Ah. Kudu kumaha ieu teh? Aduh. Cing jalan satapak henteu ngajugjug, henteu ka lembur. Ujug-ujug ka leuweung. Pokokna mah pusing. Jauh jalana. Naon sih? Bos, pareman banten bos. Asa apal? Naon naon? Asa apal beungeut eta teh. Anu endi? Aing mah mana nah ada nang rumah pengambilan gitu teh. Aing sigan teh saha? Jika nu gelo. Ngece-ngece teuing ka aing. Sakieu anak buah teh. Terlalu. Eling maneh. Udah, samperkan oke. Turun, turun. Aduh. Bosnya. Alah, maneh. Oke, gawe sampingan jadi naon dukun. Aduh, ya ya dukunan dukun naon aduh bos. Ah, mana emang jep nanti jadi dukunnya kayak doa teh. Cing ciripit tulang bajing kacapit kacapit ku bulu pare sesekejap. Anjing. Wah. Lok ayo mana erek ieu wae hirup. Eh. Oh. Teh hayang kawinan. Ah, yang bos kawinan mah. Cuman heueuh jodohna can aya keneh wae. Asa nyaho jodoh mana teh dina jero beuteung keneh. Meunah sia geus kawinan mah aing ada batur ge pakeplak-keplak unggal peuting. Komo panganten anyar. Aing kanu jandela we ge ngeunder. Naon nu pakeplakna bos? Oh nyaho teuing keplak cenah. Plak plek plok plek plak plek plok. Heeh kitu. Ya geus ayeuna mah mana teh tong jadi jomblo sabun teuing. Cida teuing nya. Atuh, ayeuna mah jomblo rinso. Ambeh berkilap. Oh, diganti. Heeh. Cida teuing nya. Lok. Ngobrol nah. Cik ieu bantuan atuh hudangkeun bos. Cuk, bantuan hudang yuk. Tuh. Ah, geus kayak aing bantuan age bro. Ah, anjing bau. Oh, bau geus halus barapah bau aing mah. Aing mah sepi anjir euy. Kandi barudaknya. Jangan gitu aing ulin sugan lah. Eh, tahu udah heueuh. Itu si bos dulu, si bos itu teh. Ah, deui nu lain teh teh. Aing apa euy beda. Ieu. Hayang lah aing mah. Bos, kan dia wae aing mah. Aduh. Sakit. Aduh. Ampun, Aya, naon caritana? Mana bet karyo? Ya kumaha ieu teh, Jlok? Mana bet kieu? Mana oh mana mah geus aing di geloan nya. Mana deui naonan mah kelek bong leumpang tengah jalan kieu jiga nu gelo. Mah bos. Mana mah teu bener nya anak buah teh. Nu hiji diedankeun, nu hiji diedankeun. Ya aing kabawa edan dulu. Gara-gara maneh, bos. Hah? Aing mah Efek jomblo bos. Jadi gaya ge pindah kieu. Kudu kumaha tuh? Puguh deui, mak si itu mah edan ke bawah, mana mah edan ti baheula. Aduh, ayo si bosnya gitu tah, teuingeun ka aing. Wah, Hampura. Bos mah teu boga rasaan ka aing teh ngagadang-danan kaos jelema edan kieu. Sisi jalan ongko juga ieu jaka sembung teh. Teu eunceup syarat ieu kieu teh anan. Aduh. Aduh. Mana? Geus kajeun teuing atuh tong loba omong. Geus anu mah ancap kitu, aran kucrit. Tampilannya kudu kitu. Mah jiga jaka sembung pak berdem teh. Ah, geus tong loba omong lah. Gitu, oh. Nih kita jelema kos kieu. Jomblo sabun ieu teh. Ai si bos bisa barangkali ngomong sabun deui, sabun deui. Ya aing mah maneh teh bising leprek teh kawin-kawin ya, jadi sabun wae gini teh. Ah. Rek rinso. Ya heueuh. Nu emak maneh erep we sabun, unggalek nyeuseut erep we erep we. Ah. Teuing. Tanah nangtung bae oge buka bisulna bool. Ya geus wae diuk diuk ge hantam diuk tuh ge. Cak aya kasur. Juga pisuna gede. Naik dari dia. Gede sama. Oh, ya mah. Nya bisulna buruk gitu mah. Si edan sama bos. Aing disebut boga bisul, aing mah tara bisulan bedul. Aing teh keur encok euy. Capek teuing lah, aing mah gagra maneh tah boga bos teh. Kitu wae ka anak buah dibaleg ngagaji kos wae keueuh. Ujung mah eueuh anjir tah aing teh. Tah. Bareto aing gawe macul meureun. Duh. Ulah gas aing nyewen deui lah. Salah, aduh. Sok nangtung bos. Heeh. Nah, ini cangkeng bos. Aing mah aing cangkeng. Mana bisul bos? Ya di sini Oh, apa Ya, encok biasa aing tadi aduh ngalah capek. Ngalah capek nu emak. Heeh, cenah. Cek aing mah ganti wae heueuh ku cangkeng domba. Tahu tah ingat maneh. Ada encep. Encep bos. Hop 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 hop. Ah ieu naon ieu? Astagfirullahaladzim. Ampun dek ka kikieunan. Akbar. Teu nyarahoeun maraneh. Variasi. Bos, aing mah. Variasi ieu teh. Beten sanco. Yo deuleu yo. Malain sing sombong ya tah deuleu ATM tuh. Masih aya di imah salosin. Anjir. Eta cerit dulu si Kopos. Tuh. Anjing, namanya pesta Nah, gajian coy, gajian. Jadi aing mah euy beli biasa. Kan aing mah nya denge-denge cek ustad sosmed. Atau sosmed. Somed, Somed. Heeh, somed. Tah, anu loba duit teh ulah apa namanya? Ulah sombong sehetan arana ria aing mata ku ieu ge. Moal sombong aing moal mau mewah-mewah. Eta ria arana ria kade lu. Mana? Ria. Lain kuria ieu mah teu gablek ieu mah, teu gablek benten. Kamari aing geus Ngomong balik. wae bos teh teu kabeli calana berdua. Celana mah di imah loba tuh. Lain. Dipake ku si Siapa Inem. paling Naon dedengan teh bos? ria? Heeh. Ayo ge reungit mararia. Samain. Kamari aing geus meuli tanah di ditu tuh. Pojokan itu apa mana ya? Parapatan di inem nu itu teh teh. Teuing tah Nu apa? mentok dang idul. Tah eta di mun maneh buk di gundulan ngulilingan tanah eta dapikeun ka gondrong moal anggeus. Heeh, bos. Denge-denge teh tanah nu bako dek dijual. Oder ende nek ngajual tanah. Oke bos, eta naha si kocok ngelong we dulu. Calangep kitu ku si gebangkong. Hao, Gua kepanasan bos. Heeh, meureun gua mah hareudang, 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 panas, panas, panas. Eh, eh. Seteh, cik kebalik joget teh Pusing gitu ya. Hareudang. Oh, Jadi kumaha urang? ah, namanya gua kasih jangkung. Heeh. Nguruskan catatan anu kamari. Eta masalahna penghasilan aing can turun. Gua mau dikorupsi eta ku jelema jangkung. Wah, Heeh. Samperkeun lah bos lah. Geus wae disamperkeun. Cek logor we, cekek logor lah. Heeh. Cuang gantung hirup-hirup kage. Oh, sate-sate kena malah. Ah, bari erek nguruskeun tanah anu saaran. Kodir. Kodir. Heeh. Tah ieu teh aya ah pokokna namanya duit teh teu kaitung itu di imah aya deui. Jang meuli ieu tanah. Heeh. Sabaraha? Ya geus, ya geus we dua petak malah. Wae anu baralik baralik. Ayo, ayo, balik. Bro. Tah gaya teh si bos. Balik. Gede neng, iya iya neng, oi, oi. Bising kalengitan jelema aya di dieu. Ya. Nah. Itu nggak seri. Ini dong seri. Oh, halus. Konsentrasi. Ah, kumaha yeuh? Senyum nah, lamun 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 naik seri, heula cut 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 gitu. Naik seri cut cut cut. Cut di seri nama. Ini ambil apa tujuan aya seri teh si kajebolan. Nyanyi lah. Rolling geus, rolling, rolling. Tong bari seri nyanyi na. Rolling. Can can kayak kameramen gitu. Kameramen izin. Rolling. Rolling. Perang maju ka lohor. Itu perang nyapurit. Nyapurit nya perang aduh. Kudu kumaha ieu teh? Sing jalan satapak, teu ngajugjug, teu ka lembur, ujug-ujug ka leuweung. Pokokna mah pusing. Da eueuh jalana. Da pusing. Pusing. Kat. Eh, Hop, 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 hop. Itu saya itu nu di pinggir jalan, Pak. Hei. Rolling. Mencan, can. Ulang deh. Balik deui da duaan mah. Talentnya lagi kacangin. Rolling. Cah. Pusing kalau ngitan jelema aya di dieu. Tidak ngemis nih. Nah, Bos, sekali lah. Lu mentok tang idol. Sutradara lagi kasih arahan nih. Kagok edan, sok kagok edan. Eh, kade ulah-ulah sisi sisi deui, ulah sisi sisi deui. Heeh. Eh, buruk geus cemplung. Siap. Nya ke urang mah keur diukeun we ih tong kenalan. Aing mah. Samping bekarna. Aya depan. Eh, heueuh, bos. Denge-denge teh tanam bako deh kitu mah cenah. Kodir naon? Kodiran, kodiran, kodiran. Eh, kodiran mau dan meureun. Oh, Tawek, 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 tawek. Lainnya aya ieu teh anu samping heuh aing melihat tanah, melihat segalanya. Rolling. Tah, makin goyangannya jelema aing geus sampai aya nu ieu ieu cenah. Lamun ibarat cek lagu zaman ayeuna mah haredang, haredang, haredang. Joget lah atuh aing mah. Aing kecang ngomong-ngomong ngomong acan ih. Eta mah aing nguruskeun itu.